Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun nami abdi Alika Kanzania di kelas 10 etilu. Di dieu abdi bade macakeun sajak anu parantos ku abdi didamel. Jarak Tintin karya Alika Kanzania. Dauna ngajari siga leungeun hejo kabuka nuturkeun angin anu ngaliwat batang tangkalna lemes jeung aya getih kawas nyimpen ha anu teu jelas kembangna beureum leutik hurung di antara daun anu biasa katingali endah tapi aya sisi sejen ubar jeung racun di jerona. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.